Deh aing anak tumila deui, anak tumila deui. Ku apa we aing nongkrong di mana aya we kapanggih si koplok. Eh. Hah? Naon, naon jang naon? Orang rek nanya. Nanya di naon jang, hayang we tatanya. Ah lieur jang leuh mulu sararius nanya teh baleg henteu. Eh, Nah, Mang, rumah tangga zaman iya memang zaman 2025 memang besok loba nu cararai aing mah aneh anjing gara-gara ekonomi. Ya heueuh atuh sia teh. Da kudu dahar. Pasti ekonomi nu jadi masalah. Teu dahar mah tuh kumaha sih teh. Padahal mah ulah nyalahkeun ekonomi, Mang. Geus nyalahkeun naon? Nyalahkeun trinso atau daya atau naon Sunlight. Ari sia atuh eta mah deterjen, pergi nyeuseuh. Uyup bisa ngabudah. Mending uih, uih bisi bisi aing berubah buru, bisa keburu aing berubah jadi Ultraman buru nyingkah nyingkah nyingkah. Ngeunah ngeunah moyan sorangan ganggu we.